Satu, dua, satu, dua, satu, dua. Ih, aki alot. Aki alot. Iya, berita. Naon-naon ini. Nuju naon di dieu? Nuju naon? Mak sepatu, rek naon eta? Olahraga empesan ieu ya, Ki. Beuteung kitu aja ku ieu tah. Iya atuh Ki. Kempes engkena moal lucu deui urang. Sepatu, topi, gaya. Budak gora ya gaya. Kolot nih. Gaya mau boga duit cenah teh. Oh, cicing punya. Pea. Anggar penyakit. Wih. Wah duit naon? Aki kolot loba duitna anjir. Boga tuh. Aki mah nya. Aduh. Sia geus kolot loba duitna. Naon eta? Hah? Naon? Olahraga Ki. Olahraga. Duit lobakeun mah. Cik, olahraga. Nya nama Ki atuh minjem 100 mah Ki. Dikeun naon sia minjem duit? Rek ulin. Maunya ada kamu nya Aki olot bae nu ulin teh. Ih. Aki olot ulin bae urang tuh ulah ulin. Boga duit aki mah tuh. Nya atuh atuh. Yeuh. Dah, aki mah bager. Nya. Hei, itu 100 bae Ki. Wah. Hah. Ieu cing sama dusun. 100 Ki. Kenaon 100? Ah, tuh jang mahugi. Kagok. 200 atuh. Ini eta nagihna sama sok lila. Moal. Moal. Sok ditambah teh usaha. Atuh nginjem 100 Ki. Aduh manipul pisan ye. Nah, kita bawa karesep ka dulur kuring. Ah, atuh 100 mah wajar bae. Sok bere nginjem. Moal. Ke gampang diatur. Sok. Nginjem sabaraha? 100 bae ulah loba-loba. Kagok nagihna. 200 atuh. 200. Sok. Alah. Iuk aing cidura. Nya. Moal. Cuma lila menyarna. Moal sakedeung, sakedeung saminggu. Lila nya. Moal saminggu, saminggu. Sok. Aduh, hese pisan pergi duit 100 kaolo ku aing. Ih, eta sia kamari eta tuh ka aing hees di ditu sapopoe. Nah, kumaha? Kumaha? Sia eta kopi di naonan nya. Ah, haki ih. Aduh, duit aing. Eh. Oh, aing geus hees sapopoe di naon aduh. Duit 100 ke si Budi terus. Aing poho. Kamari aing di bere obat naon kopi. Hees sapopoe. Apes aing moal main tanah. Hanjakal diberek aing. Ah, budak teh dusun ka aing. Minta deui lah. Aing duit aki-aki. Hayang mah ieu teh sakur ngimpi anu ngageuingkeun urang. Hoi kaki, keur naon sia di dieu? Anjir sia kaki tuh boleh Gaya aingnya. Nah, lain gaya sia. Ya aing sepatu ieu mah. Gaya. Oh, tapi sepatu duit mah anggar teu boga. Iya tuh Ki ulah kitu euy. Gaya duit teu boga. Ah, Kumaha nya? Cuma tuh. Yo, aing panggil jeung aki olot. Dulu siap bapak si aki-aki. Naon bapak aing? Duit ka aing 100. Lain mere sia mah nginjem. Heeh, nginjem. Sia mah coba di bere obat hees, coba diinjeman duit. Tah, Kumaha sia mah. eta teh ingeteun nya, tadi teh ingeteun ngamuk ka aing, aing kabur langsung nih masalah duit kumaha cai aing teh. Lamun lain babaturan aing kitu ku aing gitu. Iya, Harean aduh. kolot aing sia mah. Ah, kita mah soulmate. Oh, meta tong kitu ku bapak aing. Sia yang sabaraha 50 ewangnya jeung aing. Heeh. Hayang aing mah. Si, syukur eta hayang mah yang aing. Kena minta Papatungan bayar cenah. Minjem siapa pasti dah. Heuh aing nginjem nya, sorangan butuh henteu ku aing 50 ewang jeung sia kitu. Moal tinggal minta wae aing ke bapak aing. Mere. Bager keur es cokot ku aing. Nah, sia mah. Cuma mah. Bayar kehead. Jatuh engke kakak lagi menang nginjem. Mun langsung dibayar. Sih. Sia mah. Boloto-boloto. Jadi ingetin ya. Heuh, ingetin ku aing baca diracun di ditu. Molor aing cenah sapopoe cenah teu balik. Pingsan. Ban ku aing dibere obat sare kaki. Kalau kan berobat mah. Aing geuleuh tuh da. Hayu ngeuran cendut geuning. Nah, si aing kindit lah. Cih, kemana? Aing aja janji ya. Kemana ki? Ngesian pulsa. Hah, sia mah bakat bae pulsa we jeung pulsa sia mah. Milu atuh aing. Lah, cicing. Atuh milu. Sia mah mending aing wae milu ka aing. Atuh deng, aing eueuh batur. Ih, lain masalah eueuh batur sia mah papanggih jeung bapak aing kana piomongeun sia mah. Moal ki aing nyumput aya bapak sia mah. Eh, bisa disangkakeun sarwana sia mah. Moal, aduh kagila-gila ting. Sia mah. Kitu cenah sia mah cenah boga babaturan kitu piomongeun aing kumaha ke. Moal ke mun kaciri aki sorangan liwat ke Allah teu. Aing langsung lumpat gitu. Geus geus siap lah. Oh, ceh. Resep aing milu jeung sia teh aing teh. Masalah milu-milu sia mah piomongeun sia mah. Nah, piomongeun kumaha duh hidiuk di dieu ki ya. Tah, ieu duh. Piomongeun Nah, piomongeun kumaha? Piomongeun bapak aing atuh sia mah bari jeung aing sia mah. Atuh lah bebeja siana. Moal bebeja panang mun pang kitu meureun ngomong ka aing kumaha sia mah. Heuh ngomong, ieu ku sia teh leuleuyan aing ngomong teh kan bae uyut kitu, aki olot kitu. Bae 100 ribu ieu aing ngajakal nyen teh nyokot 500, 100 ribu aing. Sia mah merek pengen sia mah kitu ke bapak aing teh. Keur loba duit. Geus we dagoan sia mah aing meuli heula pulsa sagedeung. Heuh ulah lila tapi. Heeh. Aing mau batur. Nya. Aing urang mah bisi panggih. Apan heuh aing sieun panggih jeung aki olot dieu. Kasih atuh ka aing sia mah. Sia mah pisan. Heuh nya aing lila. Tong lila nya. Tong lila aki-aki. Moal. Aduh, aing bagi dua wae jeung aki-aki kitu nya, aki-aki ganteng ieu. Duitna. Heueuh lah bagi dua bae ku aing. Sampai aing teu berat teuing. Nah, ke mun meunang deui teh aki olot ku aing bagi deui jeung incuna. Jeung anakna. Mantapan. Aduh. Ah, nah ka mana tuh ni lila teh meuli pulsa teh labatan ka Saudi. Ah, kesel aing ku aki-aki mah. Mau datang deui kitu. Ah, mau datang mah balik we atuh aing lah. Gila aing aki-aki nu aki-aki mah. Ah, kesel. Ah. Aing tipu dewe ku aki-aki. Jika aya aki-aki. Aya aki-aki. Aki-aki. Aki-aki mana ka mana? Bulin. Cicing ya. Ka mana aya? Iya, amang si Abi. Teh nyeri. Iya, emang nih gitu, mana alim dipayang. Iya, ya ka mana? Ini galak. Aki mau gitu. Aki pada ka mana ya? Bulin. Ya amang bae aki mah. Tah cari dirinya tah tah. Tah sok sok cari dirinya tah. Tah. Ampura, ampura aki. Ya aki saketik. Itu deket-deket tuh. Ngarakun batur. Aki. Naon? Aki tos, aki tos gajian. Aku mah loba duit. Hah. Mai, mani bareureum. Tuh. Beda ngajak amang abi teh. Hah? Beda ngajak amang abi. Nah. Wow. Atuh aki amang sakali-kali mah. Ya pencetan ku abi ya. Mah. Pencet pencetan. Ya, aing indit. Iya tuh aki mah ini. Cicing ka dieu teh niis aki teh. Ah, niis pada. Pusing di dia aya di. Ya, itu ini. Usul eta teh. Hah. Aki mah teu kabita kieu. Eh, sok beunta mah aki. Biasa aki nih sok sudah teh teng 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 gitu teng teng teng. Teng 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 teng. Yakun patul. Katuh moal aki. Atuh lah jauh teh nya di dieu akina. Aki, aki. Yo, abi teh cinta ka aki teh. Cinta gitu sama cinta lu lu aing yang seret. Ya betul mah resep mun dituelan ku istri teh. Nah aki mah kitu geuning. Geretek. Apa geus puguh abi teh cinta ka aki teh nah atuh. Aku mau cinta Naon atuh aki hoyong naon? Asa ka incu aing. Ih, aki mah ya abi mah palengker keneh tuh. Aki ge pengkeng aki geus kolot. Kan bayar pan abi mah resep nu kolot. Nya, Ki. Moal ah. Atuh aki. Aki mah ngeunah sorangan. Duit boga aki mah tuh. Ye, ai sorangan teh pan teh aya nu mangnyeuseurkeun, teh aya nu mangistrikakeun, teh aya nu mangmencetankeun. Aya anak. Lamun gering teh aya nu nungguan. Aya anak. Anak masa kapeng-kapeng aki. Henteu pan aing saimah. Heuh, apa cing saimah ge sekarang sok rudeten aki anak teh. Aing rudet kumaha aneh. Nih, ya kumaha ya bi? Cicing we di dieu sama aing Ya, tadi tah. kan abi cinta ka aki teh. Cinta. Eueuh. Sorangan bae, eueuh cinta eueuh. Ih, aki mah kitu pisan. Aki. Aki. Cinta aing. Wah, aing nasa Nangis tuh. Cinta. Ampun ka aki teh. Nangis tuh puguhan ka abi. Ih, aki mah meuni kitu abi mah sok sedih. Aki-aki mah tega pisan ka abi. Padahal abi kurang kumaha seksina, kurang kumaha bodasna gitu tah. Kurang kumaha bageurna, kajen teuing tos kolot peot ge da ari abi cinta mah kumaha tuh da aki-aki. Ah, jomblo euy. Aki kolot, aki kolot Pinuh mah aing mah lah. tega. Gang ngupload, ngupload gitu. Tega pisan aki. Ah, aing teh jiga Ngadunya teuing aing. Aki kolot mah ditolak ya. Ini sedih abi mah. Cek. Kunaon, Cek? Ayo. Aki. Seurik geuning. Aki ganteng we ti mana? Ganteng terus beli pulsa tuh. Aki ganteng Tadi mah si Buliter teh kemana si Buliter? Aduh kalau nanyakeun ka abi aki. Abi mah keur frustasi ya teh. Frustasi. Nya. Padahal naon frustasi? Awak lintuh frustasi. Oh, ku aki kolot abi teh ditolak aki. Amun frustasi mah kudu begang. Kos aki kitu begang. Iya, aki mah begang ge seseg. Oh, tapi berarti frustasi aki Suspek. Hah? Berarti aki frustasi. Mah aya frustasi aki-aki ganteng mah. Apaan Ya, begang cicing. masuk aki? Padahal naon kok ceuring ngahing-hing di jalan kieu ngerakeun ke batur. Abi ditolak ku aki olot. Ditolak naon? Apaan abi teh cinta. Aki mah. Cek. Aki mah Ya gitu. cicing ya. Lain eta ku aki-aki we ditolak atuh ku komo meureun ku nu jiga aki ganteng kieu. Aki ganteng. Sudah aduh ya cek ulah kitu lain masalah ku ditolak nanya cek. Kumaha? Ya aki olot teh geus kolot. Cek tenangan we nu ngora Kan bae abi mah resep ka aki olot, aki ganteng. Coba bapak aing deui pan eta teh. Aki olot mah loba duitna. Ya ada moal dibikeun ku aing mah. Urang duitna. Ah, sorangan mah diolohan we nya bapak aing nya. Ulah kitu cek ya. Aki olot mangkena teh kudu ngaulaan. Kan bae abi mah resep ngaulaan nu kolot daripada aki ganteng kaulana riweuh. Iya mas selera selera teh kolot pisan Kan cek. bae. Kan bae. Kumaha tuh? Aing rek bebejang ke. Bebeja ka saha? Ka si Ya, Ula. ke wae lah. Da hese. Aki kemana? Aing ge barina ge tepati satuju atuh da. Aki mah kitu pisan mun dapet Ya, tujuh indit lah. cendet teh. Tong ceurik lah ngerakeun. Si anu Gembok teh. Gendut. Sarwana pisan jeung bapak kolotna. Si endut. Aing. Aing asa melalui luas anu menyatakan cinta. Cinta ka aki-aki. Kemana? Kemana, Mai? Oh, ini aing mah. Cicing dia. Duit aing. Ya, duit aing. Heeh. Nah, meuli aki kolot nih lobasan duit. Udah aing. Aing.